kw Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikum salam warahmatullah Alhamdulillahirobbil alamin was wassalalarabil Ambbiya iwal mursalinwala wa Alihi wasohbihi Azma Ah <tuh> Di Saban penutupan Dinatatawauliya mudah-mudahan orang saddayana selalu ayadina bimbingan bing rumah kawasamin ayadina ridhona Allah subhanahu Wa ta'alage okay, orang didubiikan karena bulan suci Romadhon OG okay, dikiatkan ngalaksanakan Romadhon selama 30 hari Amin ya Allah ya robbalala <coughs> ngambil konsep ti <tidir. coughs> kadang orang yang sok bertanya-tanya karena HT lain karena H Di H kunaon orang disebut tukang ngadua tapi jarang nepi karena buktitina hasil doa kunaon orang sering ngalaksanakan menajatkan umaaha kawasa tapi siga ehkaraasanan gitu berenannya orang <tuh> teh Minang salat nah Minang tapi cek Dina perasa ante nah hanya sabengaran kek <tuh> <tuh> sakitnya padahal mencek salatara An Utaraecekk nada ayatk Islam na. aneh ce itu majumatako hirup topi maju itu <tuh> Ngan biasa nama anu maju Tina hasil perkara anu tebener pada akhir nama tetap bakal ketahuan sehinggaye dengan Anu bareenanglama kayakrada ra anung langsung bararenang tahun sabab nah perkara anu didapatina perekara anu tebener cekkum agama dan Cek hukum dari Gama tetap pada akhirnya bakal menang tungtu tante benang di dunia benang dikhirat gitu mata <tuh> klamun ningali ka nyamah jelemah muallayanyannu nyesol aneh ce si itu makoh tukang tipu tapi hirupna aman kurang bakrek nyobaan nihpus sakalidah di gebbugan CRT gitu Oh buah aman taker di dunia tetap wee perkaraan ujan beres di alam dunia di akhirat diberesan gitu mata lamuning ningali gitu orangwalaayah siirik gitu aneh si itu mahkaan salat sah umur- umur dah jajaga oek atau sehat gitu kan hirukna kayoan gagah hoki lancar pemajikanan pengin kagenap dehwit punya uranganucik pada bahasa mengajalankan sigana cek battur mengajalankan agama salat osok gitu Wiri dan ososo tapi hiruknya enek ulah keayaangururuk kutu kan rumah kawasa dan perkaraanut beres di alam dunia pastiku Allah bakal liberessan di akhirat supaya nawan eneta temor ayat sesisirikan gitu is itu makaan jelemati jakja wa kurang eh, naonteripusah umur-umuur kering bisa umur-umur ngan pedah-beda nah jelemah anu jagjak kadang jarang ingat ka Gusti Allah jelemah anukayan Gerngan lolobana ingat Ka Gusti Allah Abilun batuk peti nggak itu kan batukkingsikatisantik gitu kanmah ingat kalauham Gusti atau hiduptah Ayat, kegusia, lahat, <tuh> I, daik, kerkayan, awak sehat sare kay dugsat bismillah diapokohok terp nama gitu <tuh> <Yes>. nah <tuh> kumaai doa orang TH yang menang di ijabah sehingga nepikenkah orang kadang-kadang aal karena doanya ketika jelemah aal karena doakan kadang-kadang hampir deket hampir deket karena murta cum percaya kanan doana tahun sabab Nah sabab kayakan doate parentahan Gusti Allah kuranging ah. mengadoa tiga kamari bosen dijaban tuh ngoa-doa awasta bisi maksiat bilisannyatete bisi maksiatbiliisan maksiat pat kaadaan cekali tasa sau nah tidak kayakan uh, Sulaw taupe kan gitu punya aya lisan uh, ayayan uh, maksiat lisan ayam maksiat patekadan aya kupur bilisan aya kupur patekadan gitu kume ta cek ulama ulahwakkaguru kutuk Ka Gusti A ulah wa kas soknyalah nyalahken Ka Gusti A lah soknyalahkan katatanga buah orang nga duaa yang pengharku tatanga didakan upa miskin miskin sing miskin Oh mereran kayakan dua taanganija bahman orang anu untukak ah, lain gitu lain. kuma cekaian sahhibnu atau lah rasakan dari uhruz Min Sofi basariatikauh e. bahasa netnya atau kalikalimah lepasken sifat kejelean teh kalikalimat tong dipakai jubah Pak eh, jele teh jubah kemanaan tersa kalikalimat tong dipakai coba lepaskan lepaskan cobaan sappo nga lepaskan sifat kemanaan ke, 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 sifat kemanannya sedangkan cek ulama lamun orang hayang doa di ijabahku Allah ariatika lepasken pakaian kemanusaaanuaidina awak kurang lepasken sifat kemanusaaan aya dinahati orang lepasken sifat kemanusaaanu ayat dina pikiran orang sehingga mata kehalangan karena doa-doa orangwa <tuh> nah, sifat kemansaan teh orang bahas <tuh> sifat kemanusaaan nageneannya ke lamun cekaayaan nafsu lamun ti isuk nepikenka sore tehar la <tip> laparang mahahar kayangku maha ngopi kamakaon baggagaingannya kekayaan salat kan wegahingtahariatika atau kurangankuranganmahkurangan <kuh>, ku nggak sifat manusia cekaian sifat manusia datang waktu peting tepakai sare ih ti jam kayak 7 ne kajampan aku ah, ram pakai ngobrol helak sifat manusia ngana, ngobrol ngaryung ngoobdut ngopi jeng ud nggak bahas naon teh mitinapu tungtung lagi tinggal mana dua <tuk> jam teka rasa ngobrol teh Gu nggak bahas kuntilalankte ya Gu nggak bahas keayaan non cek pari basaan nama kolecer Gu nggak bahas Oh ban itu nggak bahas kayakan ranah nga lewat Gu nggak bahas keayaan du pepotongan di kawin Batur Wah kayak kan kan? itu kanh itu kan uru syariat sekali-kalimah keluarkinan gitu kebiasaan gitu kal keluarkan hilangkan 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 waktu peting teh orang jadi pi sare be ti jam 10 nepiken Ka setengah genep teh beak waktu sare Nah ontah sifat manusia cekaian ulama urut di waktu peting teh day tama sifat manusia orang ganti sifat orang ehku ah. sifat kayan ubu dia Jeleman udah ibadah kuma waktu peting teh mulai lowangken kaan waktu ahye namarek nyobaan ah witir sarokaat sarokaatduk seksarekurangan sifat keman sanakur ah nama asu Romadhon da manggeskayantara wTk langsung Kaan maca Quran kan Ustadza gurudu cicing di dia ulah utra katroka luar wah ta Kaan orangrang tadidina Romadhon deh takus untuk itu untuk sifat manusia yo nama uhminariatikalengitkan sifat manusia ah ndak keayaan berestara welulumatan diliaran keluar di Garuh kayan nongkrong mah etmah sifat manusia Erek diganti ah enakrek sifat kayan ubu dia naon ah menang kayan salar salalamar beres dua lamarku10 orang sajuban lumayan punya gitu kan uhrminpiariaji K2 marah sifat manusia lamun Kayaan batur maju urang sok ngilu keayaan keok Batur nuboga duit menangkaian bebelun urang nu ngilu kayan panas naontah sifat manusia ce ulama uhruz min ausshopi basariatika Ulah sok mikiran rezeki anu ayah di Batur dadi amak-amak rezekinu ayah di Batur mualpinah ka urang. saya patokan tinnu mahakawasa disebut nanti patokan Soluhi qdi ti tunku Allahsti patok aja le majulah maju, ah, maju. ti tunangsti patok kurangrang waktu na ti tunangsti patok saminggu kemudian orang majumaju mata disebut Soluhi Qdim sahabat lengkah pola orang makan ayah dina qobdoh Allah Dina gegeman Allah u hayangkayan llumatan ahmah pasti bakal menang bati gedehi ah, Allah manemah, manemah. Ah, Adug. <kluh> Hata, Hata, yes. Di ayena bati manemah Ku 1000.000 menang 100.000 iturek aduk-agan kukumaha pan ikhtiaran he hasil mana dari ujki kabur tebetah lamun te ngomonggen kesalahan Batur tebetah lamunte menang informasi kesalahan Batur na untah sifat manusia uhminariatika legitken itu lama nah. ketika kaya nu karari itu ngeskaan legit inhati le. sombong geus eueuh, ujub geus eueuh, takabur geus eueuh, riak geus eueuh, pemalas geus eueuh, da sifat malas anu paling ripuh mah. Kurang sedekah. Ah, aing mah sedekah teh sieun ria ah moal waka, ah, moal jadi-jadi tah. Kurang rek ayaan ka masjid. Ah, aing mah ka masjid teh sieun disebut ku jelema getol ku batur euy iya, ah. Moal ah, aing bisa disebut riak, moal jadi-jadi tah. meningkeneh cek ulama meningkeneh Ria helak supaya kaitunak lancar ibadah dan e, karena ibadah Mas si Patriaana bakallengit sorangan dari daripada nih siun Ria nunggu-nunggu ikhlas mual menang ah kurang merek belajar ah kurang belajar keayaan nggak asnap tahunun nggak asnap besok nyoda kohan awak nyoda kohan tina kayayaan bebenangan Abdi Ker belajar sa bulann kamari sok tawa Sulan ah orang ngaluarkan 500.0000.000 sa bulanluna Abditina hasilan kulina kur menang kayanp 50.000 at 5000 kal keluar kuate atuh 2000 kal keluar at sa kuatkin kal keluar naun sababnak nga rasa bunga rezeki urang di daharku urusdah sabab cek sifat manusiaing ma -ah, nu gawe nu capenaing kengka panasan na. nah, di bagian-ba batur gitu tapi omet kudu ayaah keayaan elmu la makean elmu ngawur-ngawur duit ya ka biak-pugu gitu Kakah biak tepugu-pugu sabab ahli keayaan shodaqoh tuh Mama gelarku punyaetik keayaan eh, setiap tahun datang shodaqohhan anjejen 2500 Kaayaan mu Pasirin setiap bulan Romadn hikam main almarhum Anjena digrat ke makan hampir seber 200 juta sekitarnyata Pakjada setiap keayaan malam Jumat si anak kerek 5000 ju di gratistah yuk kurang belajar gitu anakan

Uh, ubu diah main kitab guys naon sababnakulli waspin munadin Ubu diatina sifat nu bisa malawanan karena ibadah orang keayaan harta kurang di dahaar kabeh mata kriget kan awak ibadah ugah dahahar lobak teingdina waktu peting nepiken kamu matak efek karena tunuh ibadah ugah yaitu ungan jarang riryungan jengkaian Alim Sholeh dampak na kaituna wegah asub karena perkara kehadian riungan jengdina kehaan efek dengan kar itu sok kaituunailahkim mujiban supaya kayan kurang ngagerok kayan rumah kawasannya bisa langsung ayadina ijaba Allah pataka detik dengan ahli kayan wiridme hmm, guststi

ayana eta. Naon sabab tak nikmat. Ah cenah sieun tak eta. Sieun mah sifat jelema. Pan abdi mah cenah pendapatan pendapatanna sakit. sakieu atuh ulah loba teuy, pendapatan 100.000 minimal 5.000 kaluarkeun. Pendapatan kayaan 1 juta minimal 100.000 kaluarkeun. Pendapatan kayaan 2 juta minimal kayaan 150 atuh. Bisi sieun 200 mah kaluarkeun. Tah, eta teh supaya orang setiap ngagaro ketukan hati orang mualeng mualese dalamun keayan orang ngajalankan syariat mah tuh kudu gogorowokan di waktu buat angkat lengan tanggal tahu nih Tuhan. ah cina ya tena naon ngan maksudnya lamun orang selalu ngajalankan ah kalau warga ah, sekian persen tina harta orang ah dari kekayaan sholat ah cek orang teh aduh aing mah isukan kumahanya can boga duit kerek nyebut aduh nak kalau diperhatikan teh suka grosor Ayah sok tinggal ahli wirip suka capek-capek papansan tuh nah, daun sababbla ngajalankan rotasi kaan pelaaturan aturan ketika kayan ketukan kayan hatna langsung dikontananku Gusti Allahngan gede jeng lettik na etama urusan Allah lain hak kurangn rubina dialap cekap segitu kirang si darang langk nah pemugi ageng Hapun tendam baik wabahi topik Wal Hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakat <tuh. tuh>.